A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah la haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi hadana lihada wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma lakal hamdu wa ilaikal mustaqa wa antal musta'an wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dzakarin wa unsa wa ja'alnakum syu'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum innallaha alimun khabir. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ittaqillaha haitsu ma kunta wattabi' sayyi'atal hasanata tamhuha wa khaliqin nasi bi khuluqin hasanin. Shadaqallahul azim wa shadaqa rasulun nabiyil karim wa nahnu ala dzalika minasyahidin wasyakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Para hadirin ahwat fidin anu kusim kuring dihormat oleh Allah dimuliakeun. Puji sareng syukur mangga urang sami-sami panjatkeun ka Allah Subhanahu wa taala anu alhamdulillah masih dipaparina nikmat sehat, anu di mana panginten atas izin Allah dengan nikmat sehat ieu wabil khusus para ahwat fidin sadayana tiasa mensyukuri sehingga tiasa ngalengkahkeun dua sampeanana kana ieu tempat. Dina nikmat sehat ieu mudah-mudahan sing ngajantenkeun suatu keberkahan, ngadongkakeun wasilah aya dina limpahan ampunan rahmat sareng Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Oge shalawat sareng salamna mugia salamina tersurah limpahkeun ka junjungan urang sadayana Nabi besar Habibana wa Nabiyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kehilang ka keluargina, ka para sahabatna, ka para atba'ut tabi'in. Mudah-mudahan dugi ka urang sadayana selaku umat mu'tahirin anu sangat mengharapkan kana syafaatul udma. Oge mudah-mudahan anu diharapkeun ku urang sadayana, urang sing biasa menjadi suatu bagian anu bakal mendapatkan syafaatul udma ke yaumul jaza wal hisab. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Dengan pola panginten atangapi dengan sebuah proses anu dicontohkeun ku Rasul, alladzina amanu wa hajaru wa jahadu fi sabilillah. Jadi ketika panginten orang hoyong mengharapkan syafaatul udma bukan hanya sekedar di dalam doa wungkul gitu ya, bukan hanya sekedar cita-cita wungkul, bukan hanya sekedar impian wungkul, tapi ia orang aya di alam dunia, ada di mana alam dunia teh alam tempatna berproses, alam tempatna usaha. Ketika mengenai orang saudara tadi menginginkan karena syafaatul udma anu geus dipersiapkan
ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam atas izin Allah, berarti proses di poe ayeuna kumaha sangkan orang bisa menjadi bagian orang-orang yang akan mendapatkan syafaatul uzma gitu ya. Tak berarti pemberangkatan awal orang kudu bisa memposisikan diri sebagai umat anu bakal dikenal ku Rasul. Kumaha sangkan orang sebagai umat anu bakal dikenal ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ari pedoman jalmi anu mengikuti ka Rasul mah tekeng tepih tina taraktu fikum amroini lan tamassaktum bihima kitaballah wa sunnatan nabiyah. Berarti ketika orang hayang menjadi bagian dari umat anu bakal diakui ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tong terlepas tina dua wasiat anu tos dijamin ku Rasul. Sehingga saur tadi wasiat Rasul teh nyaeta dua pusaka, taraktu fikum amroini lan tamassaktum bihima kitaballah wa sunnatan nabiyah. Jadi dua pusaka ketika orang hoyong memposisikan diri menjadi umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anu bakal mendapatkan syafaatul uzma. Bukan hanya sekedar di dalam doa wungkul, bukan hanya sebagai cita-cita wungkul, bukan hanya sebagai impian jeung hayalan wungkul, tapi kudu ada praktek. Dua pusaka anu ku Rasul dititipkeun, diwasiatkeun keur nyalamatkeun umat manusia alam dunia engke di akhirat. Nyata ngawariskeun dua pusaka kahiji kitab Allah. Nyata kitab anu dilungsurkeun ku Allah. Kitab anu dilungsurkeun ku Allah teh nyaeta Quran. Anu kadua wasiat anu ku Rasul diwasiatkeun keur nyalametkeun umat manusia di akhirat sehingga urang bakal kalebet jalmi-jalmi anu bakal mendapatkan syafaatul uzma. Berarti anu kadua wasunnatan nabiyah, eta sunnah anu dibangun ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ari sunnah Rasul teh anu mana? Sunnah Rasul teh kembali lagi aya dina 114 surat sunnah Rasul unggul. Ya. Jadi kitab nati Allah cara pola ngajalankeunana datang tina perjalanan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Anu diperjalankeun ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dina menerapkan kitab Allah 13 tahun di Mekah, 10 tahun di Madinah. Eta apa ya? Jadi sekali deui ketika orang hoyong menjadi bagian dari umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anu bakal dijadikeun sebuah umat anu bakal diakui, pertama yakinkeun dina diri bahwa orang siap narima dua pusaka warisan di Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nyaeta kahiji siap ngajadikeun kitab Allah Al-Quran sebagai aturan hidup. Ngan kade dina nerapkeun ngajalankeun Al-Quran teh kenging kaluar tina sunnah atanapi tina pola perjuangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anu diterapkeun di Mekah 13 tahun, di Madinah 10 tahun. Itu proses. Jadi ulah salah nerapkeun nya. Anu dimana berada orang kudu bisa berpikir tina fasilitas anu ku Allah dipasikeun ka urang sadayana, pemberangkatan tina pendengaran, anu kadua penglihatan, anu katilu hati nurani kudu siap diposisikan, difasilitaskeun kumaha sangkan urang bisa memahami kana pola anu dibangun ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nerapkeun Quran anu 114 surat
terus diterapkan dina situasi dua kondisi anu geus jelas antara Mekah jeung Madinah. Tah, tina tolabul ilmi ieu sing terbangun bahwa orang sebagai umat anu mempersiapkan diri, anu mencita-citakan saur tadi teh hoyong salamet dunia akhirat, anu bakal kabagian kacepretan syafaatul uzma. Berarti tina hasil tolabul ilmi ieu kudu bisa memahami kana sunnah. Aya Quran mah geus jelas. Panginten ti ahalit oge geus diyakinkeun di Al-Fatihah nepi ka Anas eta bagian dari parentah-parentah ti Allah. Cuman cara nerapkeunana bisi salah posisi. Ya, bisi tertib. Sedangkan saur Allah di Al-Qur'an surat Al-Mujammil warattilil Qur'ana tartila. Bagian tina ngalaksanakeun Quran, bagian tina membacakan Al-Qur'an itu syaratna supaya menjadi nilai ibadah di hadapan Allah Subhanahu wa taala, syarat warattilil Qur'ana tartila. Nyaeta kudu bisa nerapkeun Quran teh dengan tertib. Sakumaha pola anu dibangun ku Rasul 13 tahun di Mekah, 10 tahun di Madinah. Tong sampai ayat Mekah disimpan di Madinah, dilaksanakan di Madinah. Tong sampai ayat Madinah diterapkan di kota Mekah. Ya. Nah, berarti tina tolabul ilmi teh sing bisa ngabangun siap menerapkan kitabullah dina diri anu syaratna cek tadi teh dina Al-Qur'an warattilil Qur'ana tartila, sing tartil atau napi ku bahasa urang mah sing tartib. Bahasa tartib saur ilmu fikih ala yuqadima udwan ala udwin. Ya. Syarat sesuatu perkara bakal mencapai suatu penilaian ibadah di hadapan Allah teh kudu tartil atanapi kudu tertib. Ari ngaran tertib cek ilmu fikih alla yuqadima udwan ala udwin. Tong ngaheulakeun perkara anu baris paneuri jeung tong maneurikeun perkara anu baris diheula. Eta tertib ngaranna. Ya. Tah berarti ketika nerapkeun Quran dina pribadi urang supaya Quran ieu menjadi syafaat, supaya Quran ieu menjadikan suatu anu bakal nyalametkeun diri urang di hadapan Allah, kade dina pola penerapanana ulah kaluar dina perjuangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan tina tolabul ilmi ieu sing ngajantenkeun suatu wasilah urang pahamna diri urang dina nerapkeun Al-Qur'an, dina nerapkeun petunjuk Allah di awal dugi ka akhir teh anu bakal siap memahami dengan tertib. Oge dina ngajalankeunana siap memahami dengan tertib. Warattilil Qur'ana tartila, sakumaha saur Allah. Sok bacakeun Muhammad saur Allah eta. Jalankeun Muhammad Quran teh sing tartil tong ngaca. Ketika dina Quran aya hiji surat nepi ka 114 surat teh sok sing tertib dina ngalaksanakeunana. Sakumaha pola anu dibangun ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan munajat ka Allah Subhanahu wa taala. Para ahwat pidin sadayana anu tos hadir dina ieu tempat bagian di orang-orang anu bakal mendapatkan syafaatul uzma, oge anu bakal siap narima wasiat dua pusaka anu dititipkeun diwasiatkeun ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, anu bakal siap nampi kitab Allah wa sunnatan nabiyah. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Pajang panginten kana hanca anu sapertos biasa urang ngagaduhan hanca nasoihul ibad. Bismillahirrahmanirrahim. Qala mu'allifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumil kitab bi barakati umul Qur'an al-Fatihah.
billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin ya Allah. Kamari baratnya dijelaskan sifat-sifat anu dikedah dipikagaduh ke orang-orang beriman atau nabi anu geus memasuki hijrah kepada wilayah aturan Allah, sehingga harus dibuktikan dengan wa tujahiduna fi sabilillah. Hiji sifat juhud, anu kadua waro, anu katilu tobat, anu kaopat inabah, anu kalima qanaah, anu kagenep tawakal, anu katujuh taslim. Ayu taslim teh siap, tunduk, patuh karena parentah naon anu tos ditetapkeun ku Allah jeung ninggalkeun atanapi ngabalieur tina perkara anu henteu pantes dilaksanakeun menurut Allah. Ketika seorang yang beriman, tos ngaku beriman, tidak mampu tawakal, teu siap ngagantungkeun hatena kana perkara anu geus ditetapkeun ku Allah, maka teu sah taslimna nya. Majang kana maqalah 36. Al-maqalatu sadisatu wa salasuna. Jeung ari maqalah anu ka36 an Luqmanal Hakimi eta katampi ti Luqmanul Hakim. Uninga Luqmanul Hakim, Luqmanul Hakim uninga dina Quran aya surat naon? Sok dianggo dibacakeun dina nalika kumaha? Ketika 4 bulanan gininya urang teh. Ketika naon deui? Biasa 7 sasihan ieu sok ada teu istiadat. Anu katiluna tiasa dianggo surat Luqman teh ketika bagi terus ngagudrag ka alam dunya. Kan sok dipilihan ing surat Quran teh nya. Anu maca surat Luqman, anu maca surat Maryam. Teras deui supaya kasetnya Nabi Yusuf. Padahal mah eta mah kumaha titisan ti inung bapana kaset. Tah bisi terterang apal ngaran teu apal rupa nya, bisi berenang anu dipahamkeun pileuleutih nepi ka poe ayeuna teh surat Luqman teh hanya sekedar dibaca keur nyolehkeun budak. Kade ieu mah di alam dunia mah butuh teu cukup. Ayeuna ngabringkeun ibu-ibu sadayana minta doa bacakeun surat Luqman supaya budak abdi teh soleh ya. Sehingga ai praktek inung bapana kahiji teu iman, kadua teu salat sebenarnya, anu katilu teu siap mempraktekkeun kana naon anu geus diparentahkeun ku Allah. Jadi suatu kemustahilan budak bakal terdidik, budak bakal terarahkeun lamun teu di barengan ku usah. Tah di samping merenang urang ngadoa nyuhunkeun barokah tina surat Luqman aya dina Al-Qur'an teh,
Urang siap mempraktekkeun jeung aya usaha supaya kumaha siap ngadidik jeung mengarahkan budak sakumaha metode Luqmanul Hakim nu aya dina Al-Qur'an diabadikeun ku Allah. Taya aya sebuah nasihat di Luqmanul Hakim sehingga namina Luqmanul Hakim ieu diabadikeun ku Allah dina Quran. Sehingga tina setiap nasihat-nasihatna patwa-patwana anu dikaluarkeun tina cariosan Luqmanul Hakim menjadi sebuah pembuktian bahwa Luqmanul Hakim teh siap membangun generasi anu mutakin, siap membangun generasi anu sobirun ya. Sehingga Masya Allah ku Allah diabadikeun namina dina Al-Quran. Saha Luqmanul Hakim? Seorang hamba Allah, Luqmanul Hakim teh anu taat ka Allah dina waktu harita. Sehingga ku Allah dipasihan ilmu sareng hikmah. Sehingga mampu nyukseskeun mencetak generasi tina hasil karya ku Allah Subhanahu wa taala sehingga dilebetkeun diabadikeun dina Al-Qur'an diwahyukeun ka saha? Ka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam supaya tina cariosan-cariosanana eta dipraktekeun ku umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi Luqmanul Hakim teh hamba Allah anu taat ka Allah. Profesina cenah naon? Kahiji sanes di kalangan para nabi. Anu kadua sanes di kalangan orang terkenal. Anu katiluna sanes di kalangan pejabat. Anu kaopatna sanes di kalangan jalmi anu ngagaduhan gelar tinggi sanes. Oge anu kalimana sanes di kalangan bangsawan anu terhormat. Luqmanul Hakim, tapi ku Allah diabadikeun dina Quran. Sehingga dina Quran disebutkeun aya surat Luqman. Tapi kumaha dedeganana? Dedeganana teh orang bangsa hideung. Lamun di Indonesia mah orang Papua. Lamun di dunia beuranan anu harideung teh orang Afrika, gitu nya. Orang mana? Orang Negro. Anu bangsa hideung anu buukna kiriwil. Sehingga dipandangku manusia mah masa alun. Asa rendah. Awalnya teh seorang budak. Ya. Seorang budak cek paribasana anu ditawan ku sahana, kudununganana ku tuana ku bosna. Sabinaha ku Allah diabadikeun dina Qur'annya. Sehingga profesina kahiji tukang angon, kadua tukang kayu. Ya, profesina teh. Tadi teh sakali deui sanes di kalangan para nabi, sanes di kalangan para pejabat, sanes di kalangan orang terkenal, sanes di kalangan bangsawan yang terhormat sanes. Matakna tinggal dina surat Al-Hujurat ayat 13. Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dzakarin wa unsa wa ja'alnakum su'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum. Jadi anu dipandang Allah, manusia anu bakal dimuliakeun ku Allah, manusia anu bakal ditinggikeun darajatna di hadapan Allah teh sanes di kalangan bangsawan anu terhormat, sanes anu ngagaduhan gelar tinggi, sanes di golongan orang-orang yang terkenal,
sanes di golongan orang-orang pejabat sanes. Tapi saur Allah, meskipun datang di keturunan mana wae, di suku mana wae, rupana siga kumaha wae, cek Allah anu bakal ditinggikeun darajatna di hadapan Allah Subhanahu wa taala jeung bakal dimuliakeun di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Inna akramakum indallahi atqakum. Meskipun eta bukti hiji jalma jadi budak beulian atanapi jadi abid hamba sahaya cek paribasa nu aya dina tawanan. Tapi lamun inna akramakum indallahi atqakum bakal takwa di alam dunia eta anu bakal ngajadikeun sebuah kemuliaan jeung ngagaduhan harkat darajat anu tinggi di hadapan Allah. Tara barengan urang teh teu leutik hate. Urang kitu nya. Meskipun meranan sebelumna urang teh turunan saha, terus hina di pandangan masyarakat gitu ya, atanapi tidak terkenal di kalangan manusia, tapi memposisikan diri sebagai hamba anu siap mapai-mapai petunjuk Allah, anu siap narima kana dua pusaka anu diwasiatkeun ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, siap mapai-mapai kitabullah jeung siap ngajalankeun pola dina pembangunan ngajalankeun kitabullah teh sesuai sunah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tah eta anu bakal salamet jeung bakal bakal diperkenalkeun ku Allah oge. Nya dia dicontohkeun ku saha? Ku Luqmanul Hakim, sehingga dijadikan nami surat di dalam Al-Quran. Cek tadi teh awalnya bukan orang anu terkenal sebagai anak belian atanapi hamba sahaya anu jadi tawanan, sehingga dina sapalih kaol ditebus ku anu hidup di zaman Nabi Daud dina waktu harita. Nah dimerdekakeun anak teh ketika ku kerajaan Nabi Daud tituan teh. Nah sehingga ketika seseorang meskipun saur tadi teh di keturunan sahawae, meskipun tidak terkenal di manusia, tapi memposisikan diri sebagai hamba Allah anu taat ka Allah, justru didinya saur Allah tungguan harkat darajat bakal ditinggikeun sareng dipasihan kamul ya. Tak kanggo urang lain sadayana. Ya tong ngarasa berkecil hati. Dek bisa karena ilmu agama kumaha meunang urang poe ayeuna. Turunan oge lain turunan bangsa Habib, bangsa ustad atau napi bangsa ulama. Jadi sebuah cek paripaosna jabatan jeung keturunan lain sebuah syarat anu bakal dimuliakeun di hadapan Allah tadi. Jadi anu bakal dimuliakeun di hadapan Allah mah inna akramakum indallahi atqakum, sesuai dengan surat Al-Hujurat ayat 13. Datang dari bangsa mana wae, datang dari suku mana wae, tapi memposisikan diri sebagai hamba Allah anu taat, tah eta anu bakal dimuliakeun. Tah ieu sehingga tinggal dina surat Luqman diabadikan ku Allah Subhanahu wa taala sehingga mampu mensukseskan kaderna dalam taat, dalam rangka taat ke Allah Subhanahu wa taala diabadikan ku Allah. Tina surat Al-Hujurat, tina surat Luqman, tina wasiat Luqmanul Hakim. Dikawin ayat 12 dugi ke ayat 18. Surat Luqman surat ka-30 hiji. Mangga urang ieu sadaacan panginten majenkeun nama makalah ieu. Urang kenalkeun diri jeung surat anu sok dibacakeun ketika urang boga pangabuntu. Ya.
Dina tina sapalihna wasiat Luqmanul Hakim anu kudu dipraktekeun ku umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di Al-Qawid ayat 12. Walaqad atayna Luqmanal hikmata anishkur lillah wa may yashkur fa inna ma yashkuru li nafsihi wa man kafara fa innallaha ghaniyyun hamid. Sallallahu. Dan sungguh telah kami berikan hikmah kepada Luqman, yaitu bersyukur kepada Allah, dan barang siapa bersyukur kepada Allah maka sesungguhnya dia bersyukur untuk dirinya sendiri, dan barang siapa tidak bersyukur atau kufur maka sesungguhnya Allah maha kaya dan maha terpuji. Jadi cek Allah jelema rek syukuran ka kami, jelema rek bersyukuran ka kami akibat nama keur diri sorangan. Jadi lain bakal ngabeungharkeun Allah ya. Justru Allah memberikan suatu perintah urang kudu syukuran ka Allah tina berbagai nikmat fasilitas anu ku Allah dipasikeun hari ini. Eta teh kembali deui ka diri urang sorangan anu dicontohkeun ka Luqmanul Hakim. Luqmanul Hakim seorang hamba Allah anu pandai bersyukur, dina hartos siap memfasilitaskan naon wae nikmat anu ku Allah dipasikeun. Kahiji nikmat anu ku Allah dipasikeun. Kahiji nikmat fitriyah, nikmat jasmani jeung rohani fitriyah ya anu diciptakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Cara mensyukurina siap antawis rohani jeung jasmani anu ku Allah dipasikeun siap dikontribusikeun atanapi ditasarufkeun diserenkeun deui ka Allah demi menjalankan perintah Allah. Kahiji siap tolabul ilmi, ketika geus meunang ilmu siap ngayakinkeun, siap percaya kana naon anu geus disampaikeun tina bagian ilmu Allah. Tah eta teh kesyukuran. Urang dongkap kana ieu tempat lungsurna ti bumi masing-masing niat keur tolabul ilmi supaya gerak langkah aya dina bimbingan Allah, supaya gerak langkah aya dina parentah Allah. Tah ieu teh keur syukuran. Nya. Syukuran tina naon? Nikmat jasmani jeung rohani. Wa ja'ala lakumus sam'a wal absara wal af'idah. Panguping, paninga jeung hate anu dititipkeun ku Allah siap dipasilitaskeun sakumaha parentah Allah, dikupingkeun kana ayat-ayat Allah, ditinggalkeun kana ayat Allah, sehingga hati bisa paham kana petunjuk Allah, mengarahkan kana gerak langkah cicing dina petunjuk Allah. Tah eta teh keur syukur. Kadua nikmat ikhtiariyah, nikmat hasil usaha anu berkaitan jeung makhluk. Contoh, nikmat dipasihan keluarga, nikmat dipasihan saroge, nikmat dipasihan istri, nikmat dipasihan murangkali, nikmat dipasihan kasab, nikmat dipasihan rezeki. Nikmat sanes, nikmat sengaja ku Allah anu geus ditulis di mana? Di Lauh Mahfuz. Ngan kade cek Allah tina fasilitas nikmat ikhtiariyah, baik merenan keluarga, istri, anak, kasab, rizki jeung anu sanesna kade nikmat anu hasil tina usaha urang, hasil tina aya usaha makhluk, tapi hakikatna dilungsurkeun ku Allah. Ngan kade kahiji salaki sebagai nikmat, gunakeun salaki sebagai seorang anu siap mimpin dirina, mimpin keluargana cicing dina aturan Allah. Nah, itu teh syukuran. Kedua, memposisikan istri anu siap nampi kana naon anu dibawa ku suami anu datang tina parentah Allah, sehingga bakal terbentuk keluarga anu siap mensucikan Allah, siap mengagungkan Allah, siap mengakbarkan Allah. Nah, ketika keluarga geus terbentuk seperti itu, visi misi suaminya,
suami sebagai pamimpin, anak jeung pamajikan sebagai rakyat anu siap ngaberjalankeun aturan Allah, berarti rumah tangga eta aya di dalam rumah tangga anu penuh syukur. Anu katilu, siap ngadidik kurang kali, siap mengarahkan kurang kali, siap menjaga amanah anu ku Allah dipasikeun sesuai perintah Allah sehingga sukses disalametkeun di dunia nepi ke akhirat. Murang kali eta menjadi murang kali anu soleh anu bakal disalametkeun ku Allah Subhanahu wa taala sehingga ku Allah bakal menjadi syafaat kanggo ibu ramana ketika urang mampu, berarti urang geus syukuran tina nikmat tina murang kali anu dipasikeun ku Allah. Jadi merenang ngabiringkeun murang kali kapangaosan, nitah murang kali salat, nitah murang kali nutup aurat, nitah murang kali cicing dina akhlak anu sae teh, tah berarti eta teh urang teh keur syukur. Nya. Terus anu katilu nikmat naon? Sanes, nu katilu nikmat alamnya, alam nikmat alam anu dipasikeun ku Allah Subhanahu wa taala, daratan, lautan, tumbuhan, ya nikmat alam dengan berbagai panginten fasilitas, masya Allah, matahari gitu ya, bulan, angin dan sebagainya. Ku Allah sengaja diciptakeun eta teh kanggo naon? Kanggo manusia supaya tentrem ngabdikeun dirina ka Allah sehingga tina naon wae anu dipasikeun ku Allah tina nikmat alamiah kahiji rezeki anu datang ti mana ti laut. Meskipun jauh jeung laut osok mah laut ku Allah eta dicatetkeun. Terus anu kurang di imam poe ayeuna tina rezeki tumbuhan nu bahan koko merenang ku urang maina naon sangu nya cenah tumbuhan, sangu, buah-buahan dan sebagainya, beti-betian dan sebagainya. Masa Allah dideukeutkeun ku Allah poe ayeuna ka urang ngeun kade nikmat eta cek Allah keur bekal tanaga supaya jasmani jeung rohani bisa kuat, bisa ngabdikeun diri dina ngajalankeun parentah Allah. Tapi lamun fasilitas alamiah ku urang teu dimanfaatkeun, teu disesuaikeun dengan parentah Allah, sadayana bakal jadi malapetaka. Kadahar buah-buahan nyeribeuteun. Ya nu peribahasa nu enteng mah. Ngadahar sambel nyeribeuteun, ngadahar jengkoleun, ngadahar peuteuy-peuteuyeun. Eta lamun teu naon? Sagala tina hasil anu dimampuan tina tumbuhan jeung tina lautan teu dimanfaatkeun dipake ngajalankeun aturan Allah, sadayana bakal jadi malapetaka. Daging domba bakal darah tinggi. Terus naon deui anu sok nyerang kana tubuh tina berbagai makanan? Ya, misalkan loba teuing uyah, darah tinggi dan sebagainya. Kade eta teh koneksi diri urang. Dina mamun anu urang dikonsumsi, bisi tanagana teu dipake ibadah ka Allah, bisi dina tanagana teu dipake taat ka Allah, kade sadayana anu diimam bakal jadi malapetaka. Cek Allah. Jadi sok terkadang urang mah sok menyalahkeun naonna? Mamun nah padahal kondisi rohani jeung jasmani urang anu teu sehat, teu cicing dina parentah ti Allah, teu cicing dina kataatan ti Allah. Ulah nyalahkeun mamun sengaja ku Allah dipersiapkeun. Kesahan cenah keur bekal manusia bagian dari nikmat alam supaya manusia bisa tenang, bisa tentram, bisa cicing dina parentah Allah di alam dunia. Bumi sebagai tempat hamparan, langit sebagai atap ku Allah, masya Allah. Bisi kapanasan, kapoekan ku Allah dengan berbagai fasilitas. Kenal supaya manusia cenah tentrem ibadah di alam dunia. Ngan ku sabab poe ayeuna poho manusia kana tujuan hidup anu sabenerna, anu jadina angin jadi malapetaka, panas jadi malapetaka, hujan jadi malapetaka, sehingga naon wae anu dikonsumsi ku urang poe ayeuna jadi malapetaka.
tanda tanya karena diri, introspeksi karena diri, apakah orang cicing din aturan Allah atau itu? Lain alam anu tak lain alam anu tak bersahabat, justru diri orang anu tidak bersahabat jeung alam. Alam geus puguh sadayana tungkul ku Allah ditundukkeun nya kenaon keur mengayomi manusia si alam dunia supaya manusia bisa tentrem dina ngajalankeun aturan eta nikmat naon alama anu kalima nu kaopat anu kalima nu kaopat nikmat naon dunia ya anu patut kurang disyukuri nyaeta nikmat dunia kahiji nikmat iman, kedua nikmat Islam. Kade tadi pakai syukuran ka Allah. Kullu maulidin yuladu alal fitrah ku Allah. Setiap diri anu dilahirkeun ka alam dunia dek keturunan naon wae, dek keturunan kafir, dek keturunan Nasrani, dek keturunan Majusi. Ketika dilahirkan ke alam dunia mah nyanak iman tah ieu iman teh bekal nya makana setiap anu dilahirkan saur Allah dek tina keturunan saha wae nyanak iman ngan kade cek Allah syukuran iman kita kunaon ku dijaga ku dipelihara kudu dibimbing ku diarahkeun sehingga lungsur dina ayat Fa'akim wajhaka lidini hanifa cek Allah iman kade anu dibekalkeun ku Allah ka alam dunia meskipun orang lain keturunan sasaha lain keturunan anu berilmu tapi ku Allah orang digubradkeun ka alam dunia secara bersih membawa iman ketika kurang teu disyukuri teu dijaga teu dibimbing teu diarahkeun iman eta bakal rusak. Makanya panjenengan kembali lagi kumaha sakan iman eta terpelihara. Fa'akim wajhaka lidini hanifa suraya. Sok hadapkeun wajahmu anu geus dititipkeun ku ieu titipan ku iman ku Allah. Hadapkeun iman eta fa'akim wajhaka lidini hanifa. Kana agama anu fitro, kana agama anu lurus, kana agama anu suci, kana agama anu dipikaridho ku Allah supaya iman eta bisa terpelihara. Nya eta lembetkeun kana agama Islam. Ieu bukan rasa syukur. Berarti ketika orang siap narima hidayah, ketika orang siap menerima petunjuk Allah, siap ngajadikeun Al-Quran sebagai aturan hidup, itu bagian tina syukuran, syukur nikmat di. Ketika orang geus asup kana Islam, syukuri dengan naon? Dawamun alat istiqomah cicing dina kataatan cek Allah. Naon wae anu geus diprogramkeun dina jero Islam, naon wae anu geus diparentahkeun dina jero Islam, naon wae anu geus dilarang dina jero Islam, siap dilaksanakeun berarti urang eta syukuran tina nikmat di dunia. Ya nikmat nu sakasaberiji? Nu kaopat. Anu kalima nikmat ukhrawiyah. Jadi nikmat ukhrawiyah mah nikmat akhir, nikmat akhirat. Tina hasil ladang syukuran diri urang, tina nikmat fitriyah, tina nikmat ukhrawiyah, tina nikmat alamiah, tina nikmat diniyah anu jadina bakal jadi nikmat ukhrawiyah anu bakal dipersiapkeun ku Allah Subhanahu wa taala masuk ke alam kubur aya dina salah asup ka mana kebangkitan hari dibangkitkeunana di alam kubur menjadi diri anu salamet nyorang padang mahsyar sehingga kan bakal aya nu diiuhan ku Allah ketika jalan di alam mahsyar matahari 7 hasta sasiku jarakna ka urang sadayana tapi aya bagian umat anu bakal diiuhan ku Allah Subhanahu wa taala tina terikna panasna matahari anu 7 hasta atanapi anu sasi
sasiku saha eta teh jalmi anu siap mensyukuri karena nikmat anu ku Allah dipasikeun anu tadi teh anu opat, nikmat fitriyah, nikmat ikhtiariyah, nikmat alamiah, anu kaopat nikmat dunia, sehingga bakal menghasilkan nikmat ukhrawiyah anu terus dipersiapkan ku Allah Subhanahu wa taala. Wa basyiril ladina amanu, surat Al-Baqarah ayat 25. Wa basyiril ladina amanu wa amilus solihati wa tawas anna lahum jannatun tajri min tahtihal anhar kullama ruziku minha min samaratir rizqa qalu hadzal ladzi ruziqna min qablu wa utubihi mutasyabiha wa azwajum mutahharatu wa lahum fiha khalidun. Tuh saurallah geus bakal disuguhan ku nikmat ukhrawiyah jelema anu iman, siap beramal soleh, siap nutur-nutur Quran, siap ngereuyeun Quran, siap ngajaleunkeun Quran di alam dunia, make fasilitas anu ku Allah dipasikeun tina berbagai nikmat, sok dipasihan surga anu bakal abadi saurallah. Tah ieu termasuk Luqmanul Hakim anu siap mensyukuri tina nikmat Allah sehingga hasil syukuran anak kembali kepada dirinya sendiri. Anapun sebaliknya ketika orang kupur atanapi lawan kata tina syukur, kukupuran eta bakal jadi laknat ke diri sendiri. Jadi tina wasiat Luqmanul Hakim. Tinggal ayat salajengna. Wa idh qala Luqmanu libnihi wa huwa ya'iduhu ya bunayya la tusyrik billahi inna syirka la dzulmun adzim. Saur Luqman anu diabadikeun ku Allah dina cariosanana perkataanana kamurang kalihna. Jadi anu diwasiatkeun pertama kamurang kalihna teh ketika rek init-initan, ketika rek ka mana wae, di mana wae, lain kade sanes kade acuk sing buning bisi asup angin sanes anu diwasiatkeun ku Luqmanul Hakim ya kamurang kalihna. Sanes geus sakadar hati-hati di jalan sanes yeun bekel sing awet sing naon sing manfaat sanes, tapi anu diwasiatkeun ku Luqmanul Hakim kamurang kalihna ya bunayya la tusyrik billahi syai'a. Tadi wasiat seorang orang tua anu bakal siap nyukseskeun anakna di dunia ke akhirat. Wasiat anu pertama ke anaknya la tusyrik billahi syai'a. Kade anak king ya bunaya, wahai anak king, lamun ku bahasa Sunda. Wahai anakku, lamun ku bahasa Indonesia. Kade, dek lempang di mana wae, dek di tempat mana wae, dek situasi kumaha wae, la tusyrik billahi syai'a. Ya. Jadi tong sampai beren wasiat teh kade, engke geus gede kudu boga gawe. Tina hasil gawe kudu mere ka emak jeung bapa jeung urus emak jeung bapa rek usaha deui lamun teu anak. Lain kitu ka anakna teh. Wasiat anu pertama. Tapi kumaha? La tusyrik billahi syai'a. Kade anak king, anak mama lamun ku bahasa Sunda. Tong ngamusyrikeun ka Allah dalam bentuk apapun. Rek di mana wae, rek situasi kumaha wae, rek loba ujian, rek loba godaan, rek loba rintangan, kade bisi musyrik ka Allah. Eta wasiat anu pertama sehingga ku Allah diabadikeun. Iya pertama pemberangkatan keur ngadidik murang kali supaya murang kali urang sukses di dunia nepi ka akhirat. Taya la tusyrik billahi syai'a. Inna syirka la dzulmun adzim. Sahnyana musyrik teh nyaeta benar-benar kedoliman anu agung. Kade musyrik mah rek musyrik uluhiyah,
rek musyrik rububiyah, rek musyrik mulkiyah tong dilalawurakeun karena musyrik bagian tina dosa anu bakal ngajadikeun dosa agung. Sehingga tina ketika ngalaksanakeun musyrik tina amal soleh urang, tina hasil salat urang sadayana bakal kahapus ku musyrik. Mata ketika manusia rek ngabersihkeun dirina tina kamusyrikan, baik musyrik rububiyah, baik musyrik uluhiyah, baik musyrik mulkiyah, wayahna kudu siap ngabeberes diri, kudu siap ngabeberes akidah, asupkeun diri kana Islam dengan berkomitmen asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Komitmen jeung Allah, janji setia ka Allah bahwa ti poe ayeuna siap ngabdi ka Allah, moal ngamusyrikeun dalam bentuk apapun ka Allah. Aku syahadat. Jadi musyrik moal kahapus ku salat, musyrik moal kahapus ku amal anu ku urang dilakukeun. Tapi musyrik bakal kahapus ku sebuah perjanjian komitmen diri urang ka Allah. Ya, matangna dikade-kade. Sehingga wasiat anu pertama ka anakna anu diabadikeun ku Allah Subhanahu wa taala tina pembimbingan pendidikan kamurang kalih lewat Luqmanul Hakim nyaeta la tusyrik billah. Ya nu kahiji. Anu kadua, wa wasainal insana biwaladayhi hamalathu ummuhu wahnan ala wahnin wa fisaluhu fi amaini aniskurli wali walidayhi ilayyal masir. Anu kadua wasiatna. Dan ingatlah ketika Luqman berkata kepada anaknya, ketika dia memberi pelajaran kepadanya, wahai anakku, janganlah engkau mempersekutu 14. Dan kami perintahkan kepada manusia agar berbuat baik kepada orang tua. Ibunya telah mengandung dalam keadaan lemah dan bertambah-tambah dan menyapihnya dalam usia 2 tahun. Bersyukurlah kepadaku dan kepada orang tuamu, hanya kepada aku engkau kembali. Dalam arti anu kedua, urang kudu siap berbuat baik ke saha? Kepada orang tua. Anu di mana dia dijelaskan orang tua anu tos mengandung 8 bulan menyusui sampai 2 tahun anu masa Allah dalam menjalankan proses etanya anu panjeuteun urang tos pada kaalimi sadayana kumaha repotna hamil, kumaha repotna ngurus murang kalih panjeuteun dugi ka ayeuna. Wayahna ke orang tua sanes taat tapi harus berbuat baik dina cara memperlakukan, dina cara naon nyarios kade nya ngan kade sama Allah. Tinggal dina ayat 14, dina ayat 15 nah. Ya bunaya innaha intakum miskola habatin min hardalin fatakum fi sohrotin au fis samawati au fil ardiyati bihallah innallaha latifun khabir. Subhanallah. Kade kewajiban berbuat baik ke orang tua mah kudu dalam tata cara berbahasa, dalam tata cara berbuat, atanapi urang cara menghargai, itu mah sebagai kewajiban, tapi sanes taat, tapi berbuat baik. Makanya di dia ya bunaya innaha intakum miskola habatin hardalin fatakunu min sohrotin ya 15. Dan jika keduanya memaksamu untuk mempersekutukan aku dengan sesuatu yang kau tidak mempunyai ilmu tentang itu, maka janganlah kau mentaati keduanya. Tapi berbuat baik nyata mempergauli cara dina bahasa dan sebagainya. Tapi ketika orang tua nitah mempersekutukan Allah, menduakan Allah cenah aya nama. Datang misalkan ayat kau aturan-aturan tegas datang ka urang tolabul ilmi nya dina paribasana menjalankan perintah jeung larangan Allah. Hejeng kalau
atau manifat gitu-gitu teuing dina agama geus melah eureun heula we umum we jeung batur agama tah ketika mempersekutukan Allah nitah ngaduakeun Allah mah wayahna tong dituruti komo nyarek nitah kana nyarek dina ngalaksanakeun parentah Allah atanapi kalah ngajurumuskeun kana larangan Allah kana naon parentah anu geus nepi ka urang kana naon larangan anu geus nepi ka urang kalah cek kolot teh sok we ayeuna ngalakukeun teu naon mani kitu-kitu teuing misalkan kana agama kade dina masalah kitu mah wayahna saur Allah ketika mempersekutukan kami wayahna tong ditu nya da ieu panginten dina ayat 15 Pala tutihuma wa sohibuma fi dunya ma'rufa wa tabisabila man anaba ilai summa ilayya marji'ukum fa unabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Sedengkeun orang tua urang teh teu apal kana aturan Allah, teu apal cicing dina petunjuk tak ketika ngarahkeun kana kabodohan matung diturut cenanya. Tah teh saur saha? Saur Allah. Matakna dina suatu saat sehingga kuasa Luqmanul Hakim dina waktu sarita dina cara ngadidik murang kali pan aya kisah intina tina wasiat eta wayahna cenah anaking anjeun kudu boga prinsip kudu bisa ngalakukeun perbuatan-perbuatan anu bakal ngamanfaatkeun agama lakukeun perbuatan-perbuatan anu bakal jadi manfaat ke agama anjeun jeung lakukeun perbuatan-perbuatan anu bakal ngajadikeun manfaat ke manusia sehingga tidinya dipasihan arahan bimbingan dengan metode lapangan sok cenah urang buktikeun. Jadi anjeun kudu punya prinsip anu datang tina petunjuk Allah anu cek tadi teh la tusyrik billahi syai'a. Sehingga dina suatu saat sok ketika urang cenah teu boga prinsip terus anu kurang ditutur-tuturkeun hanya sakadar logika manusia eta moal ngajadikeun anjeun manfaat sehingga dipasihan metode pendidikan lapangan dina waktu sarita. Yuk cenah urang leumpang ka hiji lembur, urang mawa keledai, kitu nya. Mawa keledai sok buktikeun cenah lamun urang ngagugu kana omongan jelema tina otak-otak manusia bakal beda-beda. Jadi anjeun kudu boga prinsip cicing dina naon? Dina ketauhidan, cicing dina agama anu bener, cicing dina kamanfaatan pikeun agama. Ulah ningali tina omong batur lamun cek bahasa urang. Makana dipasihan metode pendidikan lapangan dina waktu sarita. Yuk urang leumpang ka hiji lemur urang mawa keledai. Sok cenah anjeun bapa heula anu tumpang kana ieu keledai. Anjeun anu nuntun. Sok urang ngaliwat ka hiji lemur. Ngalangkung we ka hiji lemur. Kencek sepalihna jalma dina waktuna dina hiji kampung eta teh boa cenah eta bapana egois teuing ari bapana naik keledai ari budakna nungtun keledai asa malikot tega-tega teuing sauramana ka budakna kumaha sok perhatiikeun hiji-hiji tina cariosan jalmi teu pangeussi eta kampung beungeuk Luqmanul Hakim. So, ayeuna geus katempo ketika bapak anu naik, anjeun anu nuntun, reaksi mereka seperti itu. So, ayeuna mah urang gantian. Maneh anu naik, bapak anu nuntun. Naik tah urang kalihna. Ngalangkung deui ka hiji lemur. Ceuk pangeussi eta kampung. Dasar sana budak teh teu boga otak. Mitah bapana nuntun ari anakna ngeunah-ngeunahan tumpak dina tonggong keledai. Sebelum Luqmanul Hakim sok catat deui perkataan ti orang kampung ieu. Muhun cek urang kali. Sok ayeuna urang gantian. Urang duaan anu tumpak kana eta keledai. Urang ngalangkung deui ka hiji lemur.
tumpah katu dua hadoy ngalaku gak inilah hiji lemur cek pangeusi eta kampung bawa gare lo eta keledai anu sakitu leutik ditumpahkan cenah kuduaan gitu kan gitu tuh catat deui cenah perkataan Luqmanul Hakim terus coba cenah ayeuna mah urang turun keledaina urang tuntun kuduaan ngalakum deui ka hiji lemur ketika dituntun kuduaan cek pangeusi eta hiji lemur bawa edan sinamon itu bahasa urang geus puguh keledai ke tempat berkendara nah hata ditumpahkan cenah gitu nya tah makana dicatat kumurang kalina eta cariosan tina 4 kali balikan tah dina pada intina ketika urang lamun mengikuti aturan logika manusia bakal seperti segala rupa anu kurang dilakukan tanpa prinsip datang tina aturan Allah omongan manusia mah bakal gitu ketika kurang dituturkan nu pasti urang bakal ngajadikeun diri urang anu sasar atau tapi anu salah lamun mengikuti kana logika manusia aturan anu dina prinsip dina diri datang tina logika manusia mah bakal nyilakakeun ketika urang teu ngaduduhan prinsip eta metode pendidikan pengarahan lapangan kasaha kamurang kali jadi intina anjeun kudu punya prinsip la musyrik billah tong ngamusrikeun ka Allah naon anu dipigawe ku anjeun kudu datang tina parentah Allah tong ngagugu kana logika manusia dan manusia bakal gitu naik salah turun salah naik ku anana salah bakal gitu ketika lamun urang nutur logika manusia matakna aturan anu kudu kurang dipegang poe ayeuna prinsip anu kudu dipegang kurang poe ayeuna supaya urang salamet di dunia nepi ka akhirat prinsip anu datang tina parentah Allah prinsip anu datang tina petunjuk Allah anapun misalkan manusia ngomong itu ngomong ya da boga jaminan nanti Allah nu nyiptakeun anu memberikan fasilitas nikmat fitriyah nikmat ikhtiariyah, nikmat alamah, nikmat diniyah eta anu ngagaduhan segala upi kekayaan anu difasilitaskeun ka diri urang. Nu penting poe ayeuna bener cek Allah. Lamun ngagugu kana logika manusia urang bakal cilaka. Ieu suksesna Luqmanul Hakim ngadidik urang kali. Sehingga dina ieu makalah, saya pengen Qur'ananya tadi. Awas panginten dina cara-cara minimal lah terang hartosna di awal ayat 12 dugi ka 18. Saya diterjemahkeun deui dina salah sawios hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bagian tina wasiat kamurang kalihna al-maqalatu sadisatu wasalasuna jeung ari maqalah anu ka-36 an Luqmanul Hakim eta katampi ti Luqmanul Hakim annahu sanyana Luqmanul Hakim qala eta parantos ngandika libnihi kaputrana Luqman ya bunaya hei anak mama hei anaki inna nasa sanyana sakabeh jalma salah satu aslasin eta ayat 3/3 bagian. Saya wasiat deui ka urang kalihna. Jadi sakali deui anu diwasiatkeun ka urang kalih teh lain urusan harta, lain urusan kesehatan, lain urusan jabatan, lain urusan titel anu terhormat sanes. Tapi tata cara katakwaan ngajalankeun katakwaan ka Allah. Tadi di salah sawiosna ieu dina maqalah ka-36 wahai cenah anaking kade dina bagian jasmani jeung rohani anjeun teh bakal ayat sapertilu bagian dibagi tilu salasun tegasna sapertilu lillahi eta pikeun Allah tadi dina jasmani jeung rohani urang ketika urang balik ka Allah wasulusun jeung sapertilu deui linafsihi eta pikeun dirina jalma wasulsun lidudi jeung sapertiluna deui pikeun dilatung. Jadi ya ketika urang uih ka Allah
ketika Allah mencabut nyawa orang dina diri orang teh bakal aya sapertilu anu dibagikeun, sapertilu keur Allah, sapertilu keur dirina, sapertilu keur bilatung. Pa'amama maka anapun ari perkara huwa ari eta ma lillahi eta pikeun Allah puruhuhu nya eta ruh najalma. Jadi dina diri orang aya jasmani jeung rohani. Ketika orang dicabut nyawa bakal aya sapertilu kembali ke Allah, sapertilu keur dirina, sapertilu keur bilatung. Tah naon cenah anu bakal balik ka Allah? Nyaeta paruhuhu, nyaeta ruh. Sehingga orang diciptakan awal di mana? Tina ruh ketika di surat Al-A'raf hiji 72. Allah masihan heula ruh, menciptakan heula ruh sebelum jasad. Makana anu bakal uih ka Allah maruh, ruhna. Ya. Bahwa maka ari eta ruh rojiun eta bakal balik lillahi ta'ala ka Gusti Allah ta'ala. Jadi ruh nama dina diri urang teh bakal dikembalikan deui ka Allah. Anu kadua, wa amama jeung anapun ari perkara huwa ari ieu perkara li nafsihi eta pikeun awakna jalma pa amaluhu maka nyaeta amalna jalma. Bahwa maka ari amalnya jalma rojiun eta bakal balik li nafsihi kana awakna eta jalma. Jadi anu kadua cenah bakal aya anu balik ka dirina. Ya. Bakal aya anu balik ka dirina anu sapertilu uih ka Allah ruhna, anu sapertilu balik ka dirina nyaeta amal. Ketika di alam dunia amalna goreng, berarti amal eta balik ka diri sehingga bakal jadi cilaka. Seperti tadi, ketika orang di alam dunia tidak bisa mensyukuri tina nikmat anu ku Allah dipasikeun, teu dibikeun deui ka Allah, teu cicing dina petunjuk Allah, otomatis eta bakal jadi amal goreng. Amal goreng eta bakal kembali dilakakeun nyiksa dirina. Adapun di alam dunia siap bersyukur ka Allah tina nikmat fasilitas anu ku Allah dipasikeun, tina nikmat anu opat, otomatis rasa syukur eta tina sagala rupi nikmat anu ku urang diaplikasikeun sesuai petunjuk Allah, dibimbing ku petunjuk Allah, diarahkeun ku petunjuk Allah, eta amal balik bakal nyalametkeun dirina. Etanya ketika nyawa dicabut. Jadi merenang ketika ayeuna poe urang ngalakukeun kasalahan teh lain keur batur. Ketika urang maksiat, urang namrang kasalahan teh atanapi urang bertolak belakang dengan ketaatan ka Allah teh kade lain keur batur. Secara tidak langsung urang keur ngilakakeun diri urang sorangan. Misalkan orang anuhul ayeuna mah ujian teh meni kieu-kieu teh geus ayeuna mah moal ngaji, geus ayeuna mah moal salat, rek eureun we ayeuna mah dina ibadah teh. Tah eta teh amal eta teh lain keur ngecewakeun batur, lain keur ngarugikeun batur, lain keur ngarugikeun anu nitah, tapi bakal secara tidak langsung keur ngarugikeun nyilakakeun diri sorangan cek Allah. Ngan karawasna ilaha ketika hakikatna di urang dikembalikan ke Allah. Amal perbuatan urang ketika tidak sesuai dengan petunjuk Allah di alam dunia, amal eta lain bakal ngecewakeun batur, lain bakal ngarugikeun batur, tapi kembali ka diri urang secara tidak langsung diri urang keur nyilakakeun diri sorangan, secara tidak langsung urang keur ngalaknat diri urang sorangan. Kalau urang masih gak kalah, masih gak puas gitu nya. Ketika diberi arahan bimbingan henteu sesuai jeung arahan urang moal dilakukeun,
siga anu panitanna rugi. Padahal mah kembali ka diri urang sorangan. Arahan bimbingan hakikatna datang di Allah. Ngangen dia di alam dunia lewat manusia, lewat makhluk ku Allah dititipkeun. Tah amal apapun matakan suruh malaikat Jibril pek anjeun hirup di alam dunia sakarepna. Ngan kade dina suatu saat eta amal perbuatan bakal aya balesan cek malaikat Jibril. Pek rek iman, rek kafir, rek musyrik, rek maksiat, rek ngalakukeun kesalahan, rek taat pek kumaha anjeun di alam dunia. Tapi kade ketika di akhir suatu hari nanti amal eta bakal kembali aya balesan keur diri anjeun sorangan. Nah hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Terus anu katilu saperti luna deui wa amma majeng anapun ari perkara huwa ari eta perkara lidudi eta pikeun bilatung. Naon anu bakal didikeun ka bilatung? Pajismuhu nyaeta awak atanapi badan jasad bahwa maka ari eta jasad awakna jalma makulun eta bakal didaharan lidudi kubilatu. Jadi meradan poe ayeuna gelus-gelus komo meradan awewe naon lemong-lemong orat buuk disemuting misalnya kan nu galing ge dilurus-lurus teboga modal disetrika nya mau bila masa lo eta hayang katingali keren gitu kan ya. Kade ketika eta dikembalikan jasad di ujung kepala nepi ka ujung kaki wayahna meskipun skincare-na ratusan juta poe ayeuna dielus-elus gadona make benang nyumah make benang ditarik hayang mancung terus ngaluarkeun biaya anu ratusan juta. Kade ketika diasupkeun kana taneuh mah bakal jadi naon? Bilatung digemrong ku bilatung atuhun. Semakin loba skincare kade semakin kurang dielus-elus poe ayeuna aya belaan poho kana aturan Allah teh maliah teh beak poe ngalus-ngalus awak di ujung kepala nepi ka ujung kaki secara tidak langsung urang rek maraban bilang tak itu wasiat saha Luqmanul Hakim. Tapi ketika urang merenang poe ayeuna bersekakna di ujung kepala nepi ka ujung kaki atas dasar parentah Allah nya dicicingkeun dina parentah Allah bersekana urang bersihna urang teh kumaha ceuk parentah Allah anu dimana jasad eta bakal kembali bakal tiasa ngamanfaatkeun nyalametkeun diri urang di hadapan tapi ketika orang poe ayeuna bebeakan merenang dipulas itu ieu nya sehingga merenang meakeun tina berbagai modal dan sebagainya wayahna secara tidak langsung urang teh keur ngelus-ngelus awak anu bahkan didikeun ka meskipun cek paribasana di formalin oge atanapi cek paripaosna di pengawet keukeuh we ieu bagian wasiat di Luqmanul Hakim anu diabadikeun ku Allah dina Quran nya sehingga jasad manusia ketika dikembalikan ke Allah jasmani jeung rohani saperti lu bakal balik ke Allah ruhna anu kadua anu bakal balik ka dirina nyaeta amalna anu katilu anu bakal jadi santapan bilatung nyaeta jasad atanapi badan tak ieu mah ieu wasiat ka urang ka berarti ketika ku Allah diabadikeun dina Al-Qur'an berarti berlaku kanggo sadayana umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ieu tina surat Luqman anu aya dina Al-Qur'an surat ka-30 hiji. Ketika urang hoyong ngagaduhan generasi anu soleh sok ulah ukur dibaca berenang tapi aplikasikeun praktekeun wasiat-wasiat anu diwasiatkeun ku Luqmanul Hakim ka putrana sehingga
ia sebagai gambaran kesuksesan anu putus menjadi fakta sejarah di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anu dimana ketika orang memposisikan diri sebagai hamba Allah anu taat, meskipun orang lain keturunan bangsawan, meskipun orang lain keturunan orang anu terhormat, meskipun orang lain orang anu mempunyai jabatan, Allah mau ninggal kadina dirinya. Tapi Allah bakal ninggal tina kata waan anu cicing dina perintah Allah atanapi cicing dina kaistiqomahan kataatan ketika orang tos lebat dina Islam. Saya mainnya pelajaran panginten anu kedah kurang dipahami tina kajian keilmuan tina dinten ayeuna serta di Luqmanul Hakim teh saha, tapi naha ku Allah diangkat menjadi bagian dari surat Al-Quran, sehingga Luqmanul Hakim meskipun latar belakangnya siapa, bukan dari kalangan para ulama, bukan dari kalangan para nabi, tapi mampu menjadi mempunyai harkat derajat an mulia di hadapan Allah, sehingga fatwa-fatwana sampai hari ini diabadikan ku Allah Subhanahu wa Ta'ala kanggo saha umat akhir zaman nyaeta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Berarti kan jadi merenang ketika ngurus budak teh sok aya timbal balik, tapi kumaha laksanakeun amanat nu ku Allah dititipkeun ka diri urang sadayana, jadikeun peluang rasa syukur tina nikmatna dipasihan urang kalih, siap nyukseskeun urang kalih salamet di dunia dugi ka akhirat. Saya pengen mobil khusus kamu seorang ibu anu ditugaskeun ku Allah dipasihan ngandung, ngurus, menyusui, tina merenang pengurusan eta teh bimbing la tusyrik billah. Wayahna urang alih menguruskeun ulah sampai musyrik ka Allah, musyrik uluhiyah, rububiyah sareng mulkiyah. Bangun pribadi-pribadi atanapi karakter akhlak-akhlak yang baik di diri urang kali arahkeun, pahamkeun kana petunjuk Allah. Anapun ari masalah urang teh diurus jeung teu urang kali meta urusan Allah serenkeun pengurusan urang maka saha ka Allah ketika urang siap taat tunduk kana naon anu geus ditunjukkeun ku Allah ka diri urang. Saur Allah urusan aya di tangan Allah. Intan surullah tanna sing saha anu cicing dina agama Allah, nulungan agama Allah, istiqomah dina agama Allah, cicing dina rumah tangga make agama Allah, ngurus budak make agama Allah, dina bermuamalah make agama Allah. Cek Allah tungguan pertolongan kami bakal dipasihkan. Tapi sabalikna ketika orang bertolak belakang dengan agama Allah dalam sisi rumah tangga, dalam sisi berekonomi, dalam sisi ngurus anak temake agama Allah, wayahna amal pembalasan lain kerbatur tapi kembali dari kadiri urang sarangan. Nah, eta anu kadua, anu katilu tina wasiat ieu misalnya tadi teh ya. Diri urang kembali ke Allah bakal kabagi tilu bagian, sapertilu kanggo Allah, nyaeta ruh, sapertilu kanggo jasa kanggo dirina, nyaeta amal, anu katilu kanggo bilatu, nyaeta jasa. Daya paminten poin-poin anu kedah dipahami urang sadayana. Mudah-mudahan tina ieu arahan bimbingan sing ngajantenkeun rezeki paham ka urang sadayana. Allah masihan rezeki paham ka urang sadayana sehingga urang siap istiqomah dawamun ala ta'ah, istiqomah dina kataatan, naon wae program anu geus lungsur ka urang sadayana siap dilaksanakeun, siap diaplikasikeun, sareng siap istiqomah wala tamutunna illa wa antum muslimun sampai maut ngajeng buat. Amin ya Allah ya alamin. Sakitu anu kapihatur wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.